وعلى جسادي في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتق الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال أيضا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وقال نبي الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن irhamu man fil ardi yarhamku man fis sama. Hadratul kiram, pangersana pun guru, wargi nyesepuh, kelaresan sebagai ketua MUI desa sareng pangersa ketua MUI kecamatan nuku pribados di pihormat. Pamugi mantana dipanjangkan yuswa, diberkahkan sugrianing perkarana. Oke, nuku pribados dipihormat ketua MWC. Pamugi dipanjangkan yuswana. Engal nyadung. Pokoknya mas anjana masing sehat, rejeng panjang umur, amin. Panjang umur dugikeun ka akhir zaman, amin. Sadayana geus mararaot anjeunna we sorangan culak cilik. Nuku pribados dipihormat pangersa ketua kepala desa sareng ketua Karang Taruna, oge rekan-rekan seperjuangan dinah botul ulama, ustad, ustadzah sadayana musami hadir pamugi sadayana disehat diberkahkan dipanjangkan yuswana, amin. Terutama seperjuangan kang ustad Asep Saipuloh, kasep demi Allah, pemecah rekor jika nama di Bandung pang loba-lobana budakna 11 didoakan sing namah 12 deui. Bisaan pinter jika nama. Mudah-mudahan lah anjena sing teras istiqomah untuk gunta ganti pamajikan hiji we. Samawat nata. Oke, sadayana pangersa nu sami hadir dina ieu tempat, pamugi ieu wasilah kanggo urang sadayana diangkat umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateuacang dilajengkeun, hapunten anu kasuhun sadayana badhe nepangkeun panca kaki ieu mah. Kumargi sing horeng abdi teh sumping ka dieu teh geuningan sumping ka wargi keneh. Sesuai dengan obrolan-obrolan karuhun termasuk sepuh. Abdi kaleresan wasta Dede Suryana Kawangi Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Cung anu apal. Bin Haji Qosim Bin Haji Wijaya Bin Haji Eyang Sarbini Bin Hajah Nyot Binti Haji Umar Bin Eyang Jauhari, Bin Eyang Fajri, Bin Mama Salinggih, Bin Abu Fatimah, Bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman, Bin Abah Matsud, Bin Arsa Wiguna, Bin Wira Bangsa, Bin Prabu Cakrawati, Bin Adipati Liman Jaya Kusumah Pasir Astana, Bin Eyang Prabu Siliwangi. Kalerasan Abah Mas Ute ditikahkan kamurang kalihna Eyang Abdul Jabar. Eyang Abdul Jabar teh putuna
Syekh Faqih anu aya di Tanjung Simuru. Eta teh muridna Eyang Tanjung Simuru. Eyang Tanjung Simuru teh putuna Mama Balerante. Mama Balerante teh putuna Eyang Syarif Hidayatullah Cirebon. Nah, kaleresan wargi-wargi abdi nu aya di dieu sami. Aya anu jalur Tilimbangan di Eyang Wali Jafar Sidik, aya oge anu jalur ti Syekh Nuryayi, Bani Nuryayi, anu aya ti Suci. Kaleresan Syekh Nuryayi teh lungsuran ka 10 teh ti Syekh Syarif Hidayatullah. Seueur di dieu teh ibu ajengan ulama kiai duriah Nabi unggul ngan nyungkut Syarif jeung Sayyidna dimakhdukkeun. Teu ditemongkeun nyungkutna Sayyid atawa Syarifna teh digelar Aceng atawa Raden. Kusabab di jaman Walanda baheula gelar Raden sok dijual belikeun. Nah, Syekh Nuryayi jaga-jaga keur ngabedakeun Raden anu asli jeung anu palsu anu meuli ka Walanda. Akhirna dikumpulkeun anak incu turunan tidak ngat ayeuna wayahna euy. Keur Bani Nuryayi disumputkeun, Radena diganti ku Aceh. Eta teh Raden atawa Syarif. Syekh Nuryayi teh bin Raden Puspadirana bin Sembah Daka bin bin Raden Singa Bangsa bin Wira Bangsa bin Eyang Rakean Sembah Sembah Dalem Rakean bin Eyang Pagerjaya II atau Nabi Syekh Hari bin Eyang Pagerjaya bin Syekh Danuri bin Syekh Syarif Muhammad bin Syekh Syarif bin Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon. Tah lungsuran eta jalur Limbangan ti Eyang Pajri gaduh murang kali 12 salah sawiosna anu kadieu ka Kacamatan Cikancung termasuk ka desa ieu termasuk ka Cigondewa termasuk ka Dago termasuk ka Majalaya termasuk wah nyebar ka mana-mana. Pamugi pamugi urang sadayana sing teras istiqomah nuturkeun guru-guru urang sadayana entong tepih ti guru-guru urang sadayana. Amin. Khususna guru-guru urang sadayana anu dituturku sing berkah salamet panjang yuswana sugrian yang perkarahna sing langkung-langkung berkah alhamdulillah. Alhamdulillah. Tah itu panginten pancakaki ti abdi mah pamugi abdi diangkeun wargi di dieu abdi. Tah itu panginten kumargi abdi diijazah ku opat guru salah sawiosna ku Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat di Widian kedah tableg naik panung asal nama alim ku opat guru di Piwarang yang kade hayang maulah tapi lamun ayah nunitah cadu mundur sia seurupun guru Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat terkenalna akiknya yuswana 400 tahun 400 tahun yuswana malihan di zaman harita di Cirebon mah gelarna teh Mama Hamzah di daerah Kalisapu. Nah kalaresan sempat aya di Majalaya. Alhamdulillah abdi kantos ka karorok kan salami 2 tahun. Hadirin sadayana aduh berat naon sababna ari ngaji di wilayah ieu mah masya Allah ulama hungkul ajengan hungkul abdi teh lir di ibarat berit nying harepan mau lir di ibarat si cepot nying harepan abiasa hah berat kecina cepot kudu bacetrot seueur ngobrol ka ditu ka dieu di hareupeun abiasa sedengkeun abiasa masya Allah
Semar ge sieuna. Sadaya raja-raja di pawayanganana sieuna. Tah abdi teh kitu. Ngan abdi arek ayeuna mah ngadongeng gaya korot. Pamugi ieu jadi wasilah kanggo khususna abdi nyalira, umumna kanggo urang sadayana anu sami hadir di dieu. Amin. Kusabab abdi emut kana cariyosanana Kanjeng Rasul. Anu pangheula-heulana asukana naraka teh lain Fir'aun, lain Iblis, lain Haman, lain Abu Jahal, lain Abu Lahab. Anu pangheulana asukana naraka teh. Saur Kanjeng Rasul dina nalika dihisab ulama-ulama, aya opat golongan anu kumpul. Anu pangheulana digero ulama, ieu anu abdi sieun alim, lamun teu guru miwarang jeung idinan mah. Dina nalika dipanggil digentra ku Allah, naon si anu dipigawe kumaneh di alam dunya? Ceuk eta ulama, Gusti abdi init ka ditu ka dieu dakwah. Gusti abdi init ka ditu ka dieu siar. Gusti abdi ngajar santri, Gusti abdi ngajarkeun agama. Pamugi Gusti kusabab yah amal eta lebetkeun abdi ka surga. Kumaksud Allah kazab da bohong sia. Sia init ka ditu, sia init ka Cikancung, sia init ka desa ieu teh Akbar. Lain liilah kalimatilah kusabab sia hayang kadeuleuh ku batu. Sia datang ceramah naik tina panggung kana panggung lain liiklah kalimatilah kusabab sia hayang dianggap ajengan, kusabab sia hayang dianggap ahli ilmu, kusabab sia hayang dianggap ahli ulama. Malaikat gusur lelepkeun ieuna jalma kana neraka. Nauzubillah. Sieun pisan diancam geuningan Bu. Diancam abdi teh. Geuning anu pangheula-heulana asup ka neraka teh lain Iblis, lain setan, lain Fir'aun, tapi ulama. Berat kurang-kurangna salah niat, kurang-kurangna salah patekadan. Sabab innamal a'malu binniat. Amal bisa jadi amal, bisa jadi kahadean, lamun amal jeung niatna bener eta dina amal. Hapunten anu kasuhun. Pamugi abdi disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin sadayana anu sami hadir, anu kadua abdi kaancam ku riwayat, meskipun ieu aya dina riwayat Bani Israil. Di hiji wilayah aya anu kaceluk ka awun-awun. Terkenal kaalimanana, bahkan tasawuf. Bakat kusieun migawe dosa teu cicing di tengah masyarakat, kalka cicing di luhur gunung. Di saat turun ka masyarakat, turun ka pasar teh lamun saeuf bekel, terkenal ka walianana, terkenal ka romahna, terkenal ka elmuanana. Tapi bisa balik eta, di tengah pasar, di tengah masyarakat aya hiji preman anu terkenal maksiat jeung maksiat. Hiji waktu eta preman Bu hayang tobat, capek maksiat wae, capek tawuran wae, capek ngusep wae. Ayeuna tukang ngusep di dieu. Astagfirullah. Ieu wilayah ulama, wilayah para wali, aya keneh nu tukang ngusep. Capek sin aing teh hirup teh majegan wae, capek geuningan aing hirup teh lamun gapleh wae. Aya tukang gapleh di dieu. Keun sing sabar Ibu, para ajengan, Ustadz Kiai di dieu, mun aya masyarakat nu raresep gaplehkeun bae tong dicarekan, ku sabab ku babaturanana sok didoakeun bae. Keun bae. Sok tingali nu gapleh. Modar. Bae. Modar. Ibu mah amin we jeung amin. Tah atuh urang doakeun we anu tukang gapleh teh nya, ku babaturanana sok didoakeun gapleh maot modar. Tah atuh urang doakeun we ku urang sadayana, ya ku lingkungan jalmi anu haladirina ieu tempat, urang doakeun sok gararapleh sing engal-engal mo mohon ampunah.
aduh tega eta ka tukang gapleng ngadongakeun modal. Cilaka. Mohon ampunan. Lanjutkeun. Hiji waktu aku sumping ka hiji jalma kumaseuna kami teh hayang tobat. Capek hirup teh kieu geuningan maksiat wae. Aya anu ngabejakeun wayahna ilahi. Lamun hayang cager hirup bener hirup jik datang kaditu tuh kaluhur gunung aya ulama anu terkenal insyaallah lamun anjeun babarengan jeung eta jalma bakal bener makan cager hirup. Singkat cerita bu eta ngicipli kana jalan satapak mapa aya kaluhur gunung di tengah jalan keur tungkul pas tengah aya ngaringka ngageting di luhur gunung mangpah sarua ditingali tingila make udeng make jubah make sorban sing horeng ulam ulama nuju turun di luhur gunung ka handap rek neangan bekal ka pasar reuas eta preman reuas eta penjahat ku sabab di hareupeunana ulama bakat ku reuas bakat ku ajrihna teu wantu ningararayina milipir bari nyodorkeun eta panangan jempolna masihan jalan ka eta ulama tapi sabalikna eta ulama ku sabab apal ka eta jalma anu aya di gigireunna teh preman maksiat terus teu eureun-eureun maksiat tapi kan ngagerentas dina hate nah ngewa geuleuh jeung keuheul nyepelekeun ka eta jalma apa yang terjadi hampura ceuk eta riwayat barokah jeung karomah eta ulama lamun mapah ka mana wae dina luhur mastakana teh sok dituturkeun ku awan sehingga teu kapanasan sababiah amaliah anu goreng jajeli eta awan teh jadi pindah menamungi aya di luhureun mastakana preman penjahat tadi. Sing horeng si mana horeng sing kacerita. Aya nu ngajelaskeun. Naon sababna karomahna bisa pindah ka jalma anu jahat? Barokah ajri jeung hormat ngahargaan ka ulam. Tapi ulama karomahna dicabut dipikeun ka eta penjahat. Ku sababiah nyepelekeun eta tah teu ngahargaan. Nyibir makana kade. Bisi nilai ka jalma anu can hayang salat. Bisi urang goreng hate ka jalma anu can daek ditiung mun di imahna. Ari ka pangajian mah teu weleh insyaallah ngangoti. Da di imahna mah beh hareudah. Langsung dicopot. Da katingali nyarengsol. Bos, tong diomekeun geus. Bos. Katingali anu warna hideung pokona mah. Kade tong goreng hate, kade tong goreng hate. Itu. Naon mah? Abi nyengsel. Lanjutkeun. Ari ngaos muludan mah, abdi yakin jeung percaya. Lungsuran garu tungkul di dieu unggal dinten unggal mingon unggal sasi pasti tapi abdi bade membahas tentang maulid versi korot ieu mah nu yuswana 400 tahun kieu-kieu ibu hampura tong boboraah ngamulyakeun kanjeng nabi kanjeng rasul cacat-cacat ngamulyakeun para ulama cacat-cacat ngamulyakeun para guru hampura ku Allah waris di bere perkara anu moal ka hati ku akal berkahna wios ngadongeng wios kacarioskeun baheula ti Kuningan di kampung Cilimus aya hiji keluarga ngabringkeun murangkalihna masantren ngajajakeun murangkalihna seuna masantren ka Mama Bangkalan. Kuningan Mama Bangkalan di mana? Di Madu, di Madura. Singkat cerita sesudah sampai di Madura, Mama Bangkalan nampi ditarima seuna euy ngaji teh. Sing betah di dieu ngan omat wayahna entong hayang waka bal tong wakah hayang balik
sing betah euy tong wae kahayang balik jig ayeuna mah urus we heula doma sing lalin sing lalin tuh sing lalenta sing lalin singkat cerita bapak ibu sadayana nu sami hadir ramana uih deui saatosna 12 tahun ngaping deui ka Madura ngajemput deui urang kalihna ditampi deui ku mama Bangkalan di mana sana ieu di Kuningan mama di Cilimus oh geuningan bade naon sana ka dieu mama manawi di Widian masyarakat di ditu butuh ku ilmu manawi murang kalih abdi anu ngaos di dieu di Widian sana uwi kumargi masyarakat butuh ku ilmu saha sana budak nu ngaji di dieu sobari mama lah asa can pernah aing masalila ieu ngawuruk ngaran budak eta jika nama atuh meureun lain ka dieu nitipkeun ngajina mama da abdi ya jeung bojo jeung tatangi baraya bahkan ngabring saksi na abdi teh ka mamana ka dieu mama nitipkeun teh alah sia atuh cenah da aing ngacan pernah ngawuruk ngaran budak eta salila ieu eueuh ngaran budak eta dipanggil ditinggali dina catatan nama santri teu aya geuningan ieu eueuh koceak ibu ramana ceuri mama kana kumaha abdi nah abdi kan dia nitipkan murang kali teh. Tiba-tiba ayah santri anu sumping ngaharewos ka mama mama asa emut kapungkur tos lami nya ayah nu nitip ngaos cenah dia tapi teu ngaos ngaos nah nya di mana kena eta budak eta aya di gunung cenah mama nanaonan di gunung ngangon doma alah sia cik atuh cenah teang-teang ka gunung buah-buah cenah meureun budak eta dipilari ku santri ka luhur gunung. Nya aya hiji budak pamuda anu geus gondrong. Diceluk, diabringkeun ku santri, langsung dipayunkeun ka mama Bangkalan. Koceak ibu Ramana nangis, mama. Geuningan ieu urang kali abdi teh mama Bangkalan reuwas di harita kene. Alah sia. Ieu budak sajauh-jauh di Kuningan sedang ngaji. Can pernah ngaji kalakang ngurus dong ditaros ku mama Bangkalan ya sahari ujang sobari mama ari ujang nah tara ngaji dah saur mama dipayun heug seuna ujang ditarima ngaji di dieu tapi wayahna sing betah tong hayang bal tong hayang bali wayahna we ayeuna mah urus dong masing lalin tah saatos mama nyangem gitu mama suka nyangem geus ngangon balik geus ngarit balik mama teh nyangem gitu abi teras we cenah di ditu ngurus doma sabaraha lila kasep di ditu aja ngurus doma 12 tahun alah sia ngaji 12 tahun sapinah mah apa siap dan didoakeun si nyanung dan alah sia mah santren 12 tahun imriti jurumiah jeung Alfiah mah bakal katalar ieu 12 tahun teu diajar alif-alifan acan can pernah diajarkeun salamar-lamar acan kitab salila 12 tahun atuh mama Bangkalan singkat ceritana nyangem ka ibu Ramana atuh wayahna hampura tong waka uih antosan heula wengi ayeuna enjing we keputusanana enjing-enjing kumpul deui di dieu sabada duha singkat cerita bu bapak mama Bangkalan tengah wengi lungsur di pasantren langsung lungsur ka laut nyiuk cai laut sambuk singkat ceritana sabada duha kempel jeung mama na eta jeung sepuna termasuk jeung mama sobari nuju alir sok-sok ayeuna cenah kumpul kieu we cenah ayeuna mah kieu wayahna asaan cenah ieu cai ku ujang lamun karasana ieu cai ku hidep kasep lamun amis alhamdulillah hidep ayeuna keneh tiasa uih jang jeung ibu jeung rama bahkan jeung anu ngajajap tapi hampura lamun ieu cai ku salira karasana pangse tong hayang mikir sia bali ayeuna keneh ku aing sia dipencit bari ngagolerkeun bedog mama Bangkalan sok cenah inum jang ku hideup diinum eta cai kosong mah
Aduh. Minum heula, Bios. Selamat menyaksikan. Kumaha sanajan eta rasana? Pan sehat cenah mah mah. Geus bosen hirup sia. Lamun amis titah uih, lamun pangset dipeut. Geus bosen hirup sia teh jang. Eta bedong dipesan. Inum sakali deui. Lamun amis karasana jig sia bang. Tapi hampura lamun pangset dipencit sia poe. Inum sakali deui diinum eta cai. Selamat menyaksikan lagi. Bismillah. Mantap. Oh, kopi eta. Kopina acan ayah, kopina acan ayah. Nah, sugan we kadengin. Kusi Ustad Asep. Saya pulang. Kumaha sanajan anu kadua karasana? Eta mama sobari bari tungkul teu wani tangahku sabab sia dipencet. Kumaha sanajan karasana? Pak. Pak. Nah, menjang jengku papa, pak. Sing bener siang ngajawab teh. Bangset mama. Eta mama bangkalan. Geus siain anu terakhir bari diacungkeun. Inum eta cai. Ada anger eta. Tuh kopi mau diinum. Inum sekali deh yang. Geus ieu anu terakhir. Eta mama sobari alit. Tewantung minum deui eta cai. Ngadon ngagabruk nyodorkeun mastakana ka mama bangkalan. Mama, mangga sadaya-daya. Beheung tetekeun ti korogorokeun sadaya-daya. Tangan eueuh nu kitu hungkul. Mangga mama beheung tetekeun ti korogorokeun mangga sadaya-daya mama. Ari pangset mama mang kudu kumaha atuh da pangset. Mama bangkalan ngagabruk ngusapan mastakana mama sobari. Kasep hidup kasep dah sia kudu kitu nemikeun ilmu agama teh. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset, lamun pahit tepikeun pahit. Tong wani-wani sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pang. Kudu wani. Tepikeun eta teh pangset, tepikeun eta pahit, tong ngarubah eta amis. Tong ngarubah eta jadi amis. Sanajan bedog dina beuheung, sanajan balai ning hareupan di hareupeun sia. Mun pangset mah tepikeun pangset, wayahna Bang Emot mah tetep haram. Aya nu ka Bang Emot di dieu aya. Ketinggali nu sok kana Bang Emot mah sok bodas tiungna teh. Aduh. Aduh, eta kumpul bari aremo. Aku berjanji. Ah, cek agama haram mah tetep teu bisa dihalalkeun, haram mah tetep haram. Sing karunya ka salaki si anu sok kana Bang Emo. Teu karunya-karunya ka salaki kanyutna heran. Pemikiran pamajikan gajihna teu nyesa-nyesa dipake nyicilan Bang En. Eta teh haram, teu bisa dihalalkeun, haram mah tetep haram. Ari haram mah tetep haram, teu bisa dihalalkeun. Haram pangkatna imam anu sok jadi imam udud keneh jadi imam, haram hukumna. Tetep teu bisa dihalalkeun. Sanajan makruh. Imam masih kena udud, haram hukum namanya keur ngimaman udud. Aduh, hareupeun MUI ieu teh ngaos, aduh hampura pangarsa hampura.
katipu ku abi hampura. Anah reyan kolot. Gitu, aduh, asa tepang jeung sepuh ieu teh. Masa Allah. Tetap. Nya. Anu masih keneh kudu daek jadi imam hukum nahar. Parman heula ududna. Tah kitu kahartos Bu. Jika haram hukumna di imaman salat, ku kopeah nu hideung tuh. Tetap we imam mah ku jelem. Manya imamna kopeah. Terus. Naon tukang son surasuri? Didoakeun urang doakeun tukang son sing asup ka surga. Amin. Eujeung son-sona. Meh rame. Lanjutkeun. Singkat ceritana. Ji, jang. Aing rido ka sia. Tah eta anu mahalna teh. Geus gaji jeung aing mah 12 taun. Amis we eujeung pang. Kitu teh. Ah, kopina geus datang euy. Susuna acan. Da biasa nama lamun anu ngaji sajabana kopi teh osok sareng susu. Susu. Susuna apa? Kade poho jeung ududna. Lah. Kumaha we ngaji mah? Lanjutkeun. Jigjang aing rido ka sia teh eta anu mahalna teh. Beral sia balik. Geus ngaji jeung aing mah 12 taun, amis we eujeung pangset. 12 taun can pernah ngaji, ngajina teh ngan amis eujeung pang. Atuh uih mama Bangkalan teh. Kakuningan ka Cilimus, anger we di dituna teh kalah ka ngangon dom. Ngurus doma ngan doma ceuk bahasa Jawana teh wedus, akhirna kenging gelar lanihan mama Ciwen. Mama Ciwen dus. Apa yang terjadi? Hampura. Ieu rahasiana. Sanajan 12 taun teu pernah diajarkeun, sanajan alif-alifan can pernah diajarkeun ngaji salamar-lamar acan kitab. Barokah hikmat kan jadi guru. Apa yang terjadi? Eta mama sobari setiap maca kitab bisa maca. Muka Fatul Mumin bisa maca. Muka kitab naon wae berkah hikmat jadi bisa maca. Jadi bisa maca. Barokah hikmat. Sehingga ngabring seueur anu masantren ka Kuningan, sehingga Mama Sobari mencetak ulama yang sangat fenomenal di Jawa Barat, bahkan terkenal kawalianana ka hiji aya urang Garut. Santri Mama Sobari gaduh. Santri Mama Sobari di Garut teh namina Mama Keresek Garut. Terkenal ilmu fikih nama heula. Ahli fikih sa Garut. Mama Keresek anu kaduana ayah Banjar. Anu katiluna Mama Kudang Tasik, anu kaopatna Mama Cimangu Tasik, sadayana jadi waliullah. Luar biasa. Mama Keresek akhirna tepang sareng Banjar, Mama Banjar. Pas nuju tepang kitu ngobrol, euy aing bosan sedang ngajarkeun wae pikih, saur Mama Banjar, aing geus sarua, bosan sedang ngajarkeun wae alat. Kumaha kitu? Ah, urang ngilian cenah ilmu di harita keneh, Pak. Sasalaman heuh ayeuna urang hilian ilmu maneh sana jadi ngajarkeun alat uing jadi ngajarkeun fikih tepikeun kadanget ayeuna Banjar jadi terkenal pasantren fikih Garut tepikeun ka terkenal tepikeun kadanget ayeuna ahli alat anu terus memperjuangkeunana nyaeta Mama Sadang Riyadul Alfiyah dugikeun ka ayeuna ayeuna Mama Topri Mama Cimangu Tasik gaduh santri anu nyongcolang di Cianjur nyaeta anu gentur terkenal genjrongna luar biasa anu gentur karomahna salah sawiosna sajabina bisa nerekel ta naek kana Monas teu make tamang jiga Spiderman cecet bari di bendere jaman harita salah sawios anu sanesna karomahna kalapa nuntos kolot dialungkeun kaburuan harita keneh
langsung pucung hul tunas, langsung akalan, langsung tertek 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 tertek, langsung agedean harita keneh, langsung jadi jog-jog jangkung, langsung kalapaan karomahna luar biasa. Di mana eta karomah mara runcul jika kitu barokah khidmat kanu jadi guru, kanu jadi guru. Ya, cek guru abdi ujang sia. Tong bobora ah ngamulyakeun ngagungkeun ka Kanjeng Rasul, cacak cacak ngamulyakeun guru, cacak cacak khidmat maneh kanu jadi guru, tingali buktina. Loba carita, loba kajadian, geus bukti nyata. Ku Allah dimuryakeun hirupna dunya bahkan tepikeun ka akhir. Lungsuran-lungsuranana diberkahkeun. Makana hampura urang dieu kade entong ngalalawarakeun ka guru. Kade entong tamelar ka guru, tepikeun ka teu apal guru urang teh boga beasa tawa henteu. Nah apal, nah apal eta guru kermaya listrik can boga tepikeun ka teu apal hampura. Lamun aya seorang murid tepikeun ka tamelar, jamaah tamelar ka ajenganana, ka ustad, ka guru, nah hampura. Komo bisi aya anu tepikeun ka ngamusuhan ka ajengan, aya anu ngewa bahkan ngajak gelut ka kiai, hampura urang lalajoan ku kabehan. Dinali jamaah anu kitu, lamun wani-wani tepikeun ngamusuhan ka ajengan ulama, ustad, kiai, urang lalajoan tingali ku urang. Lamun paehna bakal jengkel jalma anu kitu. Tingali bakal jengkel. Nah henteu seurit tukang son. Sieun jengker. Serius, serius, hampura. Lamun aya anu wani tepikeun ka ngalawan ka ulama hampura. Urang lalajoan ku urang. Lamun ditingali sok pasakaratna tingali, lamun paeh eta jalma bakal eueuh nyawaan. Udah paeh. Ari urang mah bakal maot moal. Pak, ari urang bakal maot moal. Ih. Eta guru-guru masuk dina domkeun geuningan jaman baheula. Nini-nini mah aruningan. Geuning maot ngadodoho boro sok di poho-poho datang tara mere nyaho guru nyung tara mere tara meretem ah ya nu maot di dia sok ngabejaan heula heh ceu Imas hampura seuna ayeuna jam 12 bakal maot aya ceu Imas aya ah sia jam 12 tah jam 12 ceu Imas centin-centin hampura jam 2 ayeuna tah kitu jam 2 bakal aya nu kitu ngabejaan tara tara kitu geuning eh pamuda seur pamuda dia karang taruna aya mana karang taruna aya pamudi seur pamudi ya tong rasa maneh ngora kene hampura tong rasa maneh parawan kene jam-jam pelejang tenaga kuat tepikeun ka poho kana maot kade sia kasep ujang gelis kade umur mah jiga tangkal kalap tinggal tangkal kalapa lamun kalapaan moal buahan kalapa mah kalapaan kalapaan moal buahan di zaman Firaun ulutan anu ayo pamaletot ge anger kalapa mah kalapa tingali dosa eutik sanajan pentil keneh eta murudul muruluk atuh keur dawegan keneh ge sarua loba ibarat pemuda pemudi ieu karang taruna hampura yeuh tiga tangkal kalapa sia juga buah kalapa sanajan dawegan loba anu gugur di perjalanan barolong di gegelan baj kade pemudi tong salah gaul jika dawegan bolong di gegelan baj can kawin ngeus bol kade
jika buah kelapa umur mah geus kolot garing tetep nagen teu rag. Kitu tah. Ku sabab ari maot mah rahasia Allah. Rahasia Allah lain rahasia RT. Aya RT di dieu aya. Mana Pak RT? Mana? Oh, Pak RT. Waduh, alhamdulillah tuh akeun RT sing nyalung. Lamun maot rahasia RT ceuk RT anu geulis tong waka pae. Salaki heula, salakina heula cenah maranao. Ku sabab naksir. Lamun rahasia maot aya di R. Ku sabab maot mah aya rahasiana teh di Al. Kade pemuda-pemudi sia. Lanjutkeun, lanjutkeun. Depaduli nini nini tepaduli aki-aki bantuan lah tuan pamuda rejeng pemuda canda lalahan sadayana bakal mati mau mati makana kade ya sia kade tong jauh di ulang gitu geningan barokan tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun kanjeng rasul cacak-cacak ngamuljakeun ulama ngamulyakeun jeung khidmat kanu jadi guru ku Allah diberkahkeun hirupna mudah-mudahan alhamdulillah kitu tah naon Bang Emo pamugi ah anu kana Bang Emo kene urang doakeun kusadayana sing engal-engal mo mohon ampun aduh kade lain modal mohon ampun kitu tah anu kadua contoh ieu gaya kolot we ngajina yeuh ku riwayah cung anu uninga mama lon anu uninga mama lon abu ya lon abu ya lon teh kuramana dipasantrenkeun ka Banten ka abu ya tu bagus makmun sehingga diterima ku tu bagus makmun ngaos dipasantrena salami 7 bulan di piwarang kutu bagus makmun abu ya lon nima sumur minuhan bakteur wayahna euy ditarima ngaji di dieu ngan eta bak kade entong kosong terus minuhan eta abu ya lon 7 bulan teureun-eureun beurang putih nima minuhan eta bak diango abdas saat minuhan deui diarango aribak santri saat deui teureun-eureun salami 7 bulan nima beurang putih singkat cerita 7 sasi ramakna sumping deui ka Banten ngajemput mama abu ya lon saur guru na geus gar geus cenah geweres ngajina oge padahal mah can pernah diajar ngaos can pernah jing cenah balik apa yang terjadi pak punten punten barokah hikmat kanu jadi guru temumpang jeung teu ngalalan kanu jadi guru 7 bulan nonstop beurang peuting nimak minuhan bak masjid bak madrasah apa yang terjadi karomah abu ya'lon menjadi gelar syekh nakiroat di Bandung Raya saat harita hiji waktos di piwarang imaman kuramana saat jumatan karomah na'u hapunten di saat ngaos al-fatihah ngimaman apa yang terjadi sadayana makmum katadi sadayana makmum kasilep tepikeun ku takjub-takjub ngeunahna bacaanana eta abu ya Allah tepikeun katuh sadar ku nikmat-nikmatna jadi makmum endah-endahna maca surat al-fatihah abu ya Allah tepikeun ka makmum mayoritas sadayana poho teu maca surat al-fatihah dugikeun ka salamna ramana ngadeg deui wayahna euy jumatan malalik deui ku sabab loba nu teu maca surat al-fatih dugikeun ka kituna tah di mana eta karomah bisa kitu bisa muncul
barokah khidmat ngumawula kanu jadi guru. Cacat-cacat ngamulyakeun khidmat kumawula kanu jadi guru. Ku Allah diwaris ilmu anu teu ka harti ku akal, dibere berkah jeung karomah anu teu ka harti ku akal. Komo lamun ngagungkeun ngamulyakeun Kanjeng Rasul. Kitu tah. Kahartos sadayana, kahartos. Alhamdulillah. Pangarsa Kang Haji geuning ngadang geus ngartos, kenaon diteruskeun oge? Bisi olam dipanjangkeun mah. Kenaon da atos ngertos alhamdulillah. Tah kitu ah atuh geuningan. Da intina mah khidmat kanu jadi guh. Tos ah tong panjang-panjang teuing. Tos kahartos, tos ngartos henteu. Henteu. Alah, komong ngaji jeung anu teu ngarti-ngarti kenaon diteruskeun oge. Kacape-capek. Eta kita tadi baca troceng ngarti-ngarti kene percuma diteruskeun. Geus ah beres ah. Ieu ngartos henteu. Nah, eta anu ngartos aya nu henteu eta kumaha? Bismillah. Geuningan kitu. Kopi. Alhamdulillah, kusabab tadi oge aya carita lamun karasana pangset dipencit, lamun karasana amis jigeura bal. Alhamdulillah, nitah balik jiga nama ka dewek. Asaan kitu amis. Bismillahirrahmanirrahim. Nuhun ah, hatur nuhun kasadayana kusabab geus karasa amis geuningan. Jadi lamun amis mah buru-buru bal. Atos gerak aruwih kan itu. Da aneh dan sanes mau dipi orang uih ada barali garinci. Nah iya nagen kene. Hoyong kene. Uyos dugikan ke jam 12. Luar biasa. Jam 1. Tepuk tangan dulu dong. Luar biasa orang dia mau tepikan ke jam 1 ke alhamdulillah. Caksiah lamun jam 1 barali. Abi masa gedung deui ge balik. Berarti lamun milu balik boh. Oh, sia. Hek malaikat mah tereset teu sokna bohong we. Ah, cak. Pokona mah heula cak ah. Tepi ka jam 1 tong barali. Komo ibu-ibu mah pangtarikna. Ibarat bapak-bapak mah teu ngajarawat, anggawe aruwih. Lanjutkeun. Ya, anu katiluna. Tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun kanu jadi ulama solihin. Mangga pilari dina kitab Hilyatul Aulia. Karomatul Aulia mangga. Aya anu namena Syekh Abdurrahman Azabak. Di daerah Maghrib, Maroko ayeuna mah. Eta kacaritakeun dina eta riwayat Syekh Abdurrahman Azabak gadung bojo. Bojo nate awewe. Lamun kersakeun eta bojo nate jika urang Cikancung, jika urang naon lamun naon teh? Para Hanyanung. Hah? Oh, Sri Rahayu. Persis jika urang Sri Rahayu. Geulis nama geulis, ngaji nama getal, salat nama getol, ngan edas ka salaki da galak. Tahu oleh eta nyarekan jeung nyarekan ka salaki. Tepikeun ka terkenal sa daerah Maghrib, Syekh Abdurrahman ulama anu pangsabar-sabarna. Pamajikan teh unggal poe, unggal jam, unggal menit, unggal detik jiga nama nyarekan jeung nyarekan. Jiga nama jeding bibirna lamun teu nyarekan salaki. Jika orang dia we. Kitu kacaroge teh. Sabarna eta Syekh Abdurrahman Adabag. Tapi hiji waktu mah dan namina ge jalmi lain malaikat. Sabar di manusia mah aya sabaya batasna, kecuali jalma anu geus asup kana waqom, maqom musul jeung tajali, sabar moal aya wates wangenna. Ku sabab geus asup kana bab hakikat, hakikatul wujudiah sadayana anging am. Eueuh pamaji
majikan teh sanajan nyarekan ngawak wow kasalagi nyarekan lak-lak dasar beak karep nu ditingali hakikat wujud dia Allah Subhanahu wa taala sabar. Tapi ku sabab jalma teu sadayana asup kana makum eta Syekh Abdurrahman Adabag kaluar ti bumi na nenangkeun diri na daripada aing ka pancing kudu ngaluarkeun kata talak ke heulaanan akhirna kaluar ti bumi makana punten-punten ieu ibu ieu si anu garelis neng geulis ibu-ibu mah sanajan 1000 kali bahkan 1 juta kali ceraikan aing, ceraikan aing, balikan aing ka inung jeng bapak, ceraikan aing, talak 7, talak 13, talak 1000, hampura, moal, dugikan kalung surtal, talak, moal. Bojo mak itu, tapi hampura ker makam makom lalaki, pangkat lalaki. Tong boboraah serius cacak-cacak heureuy bisa keluar talak contohna keur ngumpul jeung babaturan ka mana mang teh ieu teh katingali sorangan wae lah keur ngaduda berarti lamun ngaduda teu boga pamajik sarua jeung ngateu bogakeun pamajikan nganapikeun pamajikan nu ayeuna eta teh sarua eujeung talak hi sia tah keur ngamak ka pancing jor sia mantong ka inung maneh eta ge talak hi tuh geus jadi talak sabarata eta teh hijing dua jeung anu katiluna eta salakina lamun ngamak nah sia teh cerewet-cerewet teuing hirup teh jiga inung maneh sedengkeun inungna pamajikan keur minantu pangkat seperti abdi atawa bapak-bapak cah haram hukumna berarti nyaruakeun pamajikan jeung inung berarti haram eta pamajikan eta ge sarua turun tal makana tade bapak-bapak sanajan bojo caeuh deui cerewet beak karep keur ngada keur capek wayahna meuning keneh kaluar init nu saya udah nyebut musuh eta asa katulungan buat sok musuh wah daripada nurunkeun talak meuning keneh kaluar bumi meuning keneh kaluar bumi geun keun bae da engke gerepeh sorangan eueuh salaki mah kecuali lamun arek dising hareupan pake ilmu tukang ngusep apal ilmu tukang ngusep eta lamun ngusep dialungkeun anu ditinggalina naon kukum kukumul lung naon anu ditinggali set set kakara dipecatkeun tah pake ilmu kukumul salaki lamun pamajikan keur lak-lak dasarnya rekan buru-buru sidakep ilmu kukumul pake nyul-nyulan komo bari jeung akan bae da halal jeung salaki mah jeung pamajikan buru-buru tarik ka kamar pake ilmu kukumul buka calana buka baju mainkan lato-lato da ibu-ibu mah geus dibere lato-lato maret hayang teh jeung susurian jiga nu heueuh eta si emak nini-nini uringa lato-lato mah mah si aki lato-latona sadang kan baik atau sena ujang dan mama nges kolot ujang kasep sena aki manges kan baik nges kolot oke sana jan dicelok dicolok ngelok dicabut manyun lumayan lumayan si emak kakara sadar eta lato-lato kita di ngebahas lato-lato kakara seuri buat gitu dicolok-ngelok dicabut manyun ke sepuh mah hoyong seger makan bae pak tong hayang di alam dunya engke wae di surga bagja pak ker bapak-bapak ya ahli surga sedayan amin pak ker bapak-bapak sihampura ku Allah bakal diberi di saat jadi ahli surga bidadari 70 engke di surga pak bakal ngerencangan alhamdulillah
moal jiga pamajikan nu ayeuna, Pak. Ceuk guru abdi pamajikan ayeuna mah jiga Quran butut. Ku bututna eta Quran dibaca teu kabaca ku sabab but dipiceun neraka. Jiga Quran butut cenah. Heueuh kitu bojo nu ayeuna mah. Lenyet rapet rayun singkayoan hidup hirup deui keun bae sabar tong kapancing lamun bojo keur nyarekan engke di surga mah bakal meunang 70 bidadar kitu siapa heg 70 bidadari per bidadarina susuna dua dikali 70 140 susu nenen ngal poeta. Ngan hampura keur ibu-ibu mah moal dibere 70 perjakan moal tetep dibere hiji. Ngan si bapak nu ayeuna ngan moal hideung eta ku herang mencrangna cahayaan setiap aya hiliwir angin rubah rupina beuki kaseh. Hiliwir deui angin rubah deui beuki kaseh. Ibu di saat misalkan hiliwir mesti jadikeun sahrukan eta caroge jadi sahrukan. Set datang angin ngahiliwir set caroge set rubah jadi Roma Irama. Alhamdulillah. Tah kitu makana lamun misalkan caroge ayeuna ibu henteu kaseh jiga sahrukan henteu tenar sapertos Roma Irama. Keun bae da engke di surga ge hoyong rupi jiga naon bakal gunta ganti seperti saka hoyong ibu misalkan ibu inget ka mantan gusti jiga keun mantan abdi jadi jiga mantan jadi inget ka mantan jadi inget ka mantan no si ma eta seseurian. Alhamdulillah tak geuningan kitu tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul. Cacak-cacak ngamulyakeun ulama, ustad, kiai ajengan, komo guru ku Allah bakal dimulyakeun hirupna, barokah hirupna. Amin. Kitu tah. Anu kaopat. Pun guru abdi nyalira. Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat. Gaduh guru anjeunna dina nalika nuju anom nuju pamuda kumasaur guruna. Jang itu tuh aya bebecek daripada ngagamlung kitu mah cik cenah paculan ku hideup jieun sawah. Eta kumama dipacul eta bebecek eta kebon dijadikeun sawah atau cenah mama itu janten panggil tatangga euy sok cenah digarap ku tatangga atos mun mama siap. Kumaha deui ayeuna mama? Nyieun deui. Terus Pak nyunan sawah. Singkat ceritana duka sabaraha taun ngumara ka Jakarta dugikeun ka puluhan taun terus uih deui ka Indramayu. Masyarakat anu aya di dinya eueuh nu apaleun kabehanana yen anu ngadamel eta sawah teh Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat. Eueuh nu apaleun. Da ka dinya na ge ngumbara ngaji ngan dititah nyieun sawah. Apa yang terjadi? Barokah eta ngagarap sawah nyeun sawah. Masyarakat anu ngagarap eta sawah bu setiap panen. Ngiriman eta unggal poe anu ngiriman ka Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat. Sing horeng lain ngan saukur saurang dua urang salemur. Ngiriman beas unggal poe dikersakeun jadi tukang beas. Tong boborah di akhirat. Cacak-cacak di alam dunya ku Allah dibuktikeun berkahna teu susah be. Tah lamun aya di dieu ema, ibu, bapa, punten. Lamun hoyong hirup teu susah jeung teu kakurangan beas, wayahna kudu getol nyieunan sawah. Lain ngajualan sawah. Oh. Siap nyieunan sawah siap? Aduh, ai. Hayang barokah loba beas ari kebon teu boga tanah teu boga kitu tah siap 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 eta buktina tepikeun ka kitu apa yang terjadi buk abi teu nginyem ceuri ka batur cekolot mah langsung tipun guru anu nyangem ka abi
barokahna eta Raden Tubagus Wisnu Hamdan Hamdan Hadiningrat khidmatna ka guru dikersakeun lamun maot hampura abi tengineung ceuli ku Allah dihudangkeun deui dihirupan deui pucunghul aya di lemur anu maot deui di Indramayu teh ngantunkeun Bu tos sataun jeung kurunyung datang deui diusir ku bojona teh nada geus paesna salaki aing mah ah wios sanari kitu mah pindah lemur ngababakan deui di lemur anyar dugikeun ka maotna apa yang terjadi diberkahkeun ku Allah dihudangkeun dihirupan deui pucunghul aya di Majalaya ku abdi diitung-itung makamna aya 40 nyangem kieu aki mah sia hampura ujang kajang awarengna teteh lamun aki paeh aki mah hirup deui hudang deui eta teh barokah khidmat kanu jadi guru kitu jadi lamun ibu hayang awet maot hudang deui maot hudang deui buru-buru nyieunan saw kitu siap pangarsa nyieunan sawah tah kitu lamun hayang boga duit loba jika kolot baheula wayahna sok kolot baheula loba duitna teh sok najong saw maka namun aya sawah ibu turun galengan tajongan da budak ngaraina mah teu apa najong sawah maksudna teh ngajual sawah ieu mah naasna goblok ajengan teh cenah hayang loba duit mah najongan galengan eta galengan di tajongan di sawah naasna eueuh duit teh can datang-datang kalaka suku na rengkon maksud kolot mah najong galengan teh naon ngajual sawah kade endieu jok becek balik neneangan sawah najongan galengan kade tah kitu lanjutkeun anu kalima ah tong panjang teuing ah bisi wengi teuing pun guru abdi namina wastana seueur abdi ieu riwayat teh buku lamun dibahas ieu teu pikeun ka subuh moal beres tepikeun ka subuh moal beres ieu nu kalima heula ieu namina wastana mama puseur angin kumargi pasantrena namina puseur angin dicangkring anom kana yuswana teu acan 50 singkat cerita ngaosna di mama Cikancung mama Haji Abdul Fatah salami ngaji tara dititah ngaji tepi kan kapudung guru eta pun guru hiji waktu mah aing teh ku kolot cenah dititah ngaji nah ieu mah tara dititah ngaji kalakah terus we ngurus sawah ngurus balong ngurus kulah entong sampaikeun ka saat cai jadi unggal poe teh ka ditu ka gunung tuh ka sumber cai ngontrolan cai supaya kulah di masjid entong saat supaya balong entong saat unggal poe kitu singkat cerita nama hiji waktu pak mang taun-taun ngaos di mama Cikancung nya hiji waktu cai naha teu ngocor-ngocor ari ditinggal di paluruh ka ditu ka kebon ka gunung kanu aya nu seueur awi sing horeng paralona ka duruk ku sabab lamun tos panes sok diduruk eta jukut atawa ilalang eta teh kaduruk paralona sing horeng beak paralona kaduruk ngahuleng eta pun guru kumaha ieu cai saat lamun teu dibenerkeun paralona belecet uih ka kobong pagi-pagi nemege balanya kitab 2 juta eta siang langsung dicanak deui ka toko kitab dijual deui eta kitab kenging meser 2 juta teh 800 ribu diicalna langsung dipeserkeun kana paralon harita keneh ngincit ka kebon ka pasir dipasang-pasangkeun eta magrib peuting-peuting eta mah duka teuing ti mana mama ujug-ujug aya dipengkeureun pun guru heueuh eusna kan bae ku Allah ge bakal digantian apa yang terjadi pak hampura duka sabaraha ratus juta ku abdi dietang setiap angkat umroh atau hajian da sanes dua kali sakali dua kali balanya kitab teu kurang ti 40 100 juta 200 juta kitab anu dibalanya anak anu teu aya di Indonesia banyak jeung banyak kitab jadikeun perpustakaan kitab milari referensi kitab naon wae di pasantren nyonong anu dikorbankeun mah kitab meser 2 juta
dilelang ka toko deui 800.000. Dipeserkeun kana paralon ayeuna digentoskeunana sagudang kita. Terus mama ngadamel surat. Jeung cenah euy ka ditu ka Bogor. Ngilu pasaran maneh. Singkat cerita na ngincit ka Bogor ngiring pasaran. Di pangarsana Al-Habib Mahdi Assegaf. Ngiring pasaran seperti ngiring pasaran biasa. Tos kitu. Tos pasaran ngaranana ge santri, aya nu ngalaliweut, aya nu sarare, aya nu paruasa. Pas ningal, mama sabada duha atawa bahkan wengi bada isya, mama saatosna eta, saatosna pasaran eta sok ka kebon belakang eta masjid. Sok mencug, macul kebon. Kupun guru tadi tinggal. Nah, mama maculnya lira. Ari santri ieu kabeh hare-hare. Singkat cerita bu, pun guru ngincit kaluar di pasantren. Namut pacul kata tangi pasantren. Sabada na etamu pasaran wengi. Tepikun ka subuh eta kebon kupun guru dipacul kabeh tepikun ka beres. Sangat gendei pacul ngiring pasaran deui di saat mama bade neraskeun hanca macul kebon mama rewas. Nah ieu kebon aing geus aya nu macul saha ieu nu macul wawanianan sing horeng mama mama Bogor tos instruksi ka sadayana santri nu senior bahkan junior nu antos heubeul jeung anu anyar tong wawanianan siap mencung kebon aing. Keun eta mah aing sorangan nu mencung, mama mencungnya lira, nanamnya lira, panennya lira, tuang tina hasil damelnya lira di kebon harita. Ari katurug-turug hiji waktu, naha eta kebon atos beres aya anu mah aya nu macul. Singkat cerita, sadayana santri anu pasaran dikumpulkeun terus ditanya ditalek, "Oi, saha daria kaweh anu wawanianan macul kebon aing?" Cung, ngacung. Ruas atuh pun guru. Pun guru ngacung ka payun. Abdi seuna mama, wawanianan sia macul kebon aing. Gampang dicabok pun guru teh. Mantong sia, montong aja jeung aing. Mantong aing keneh. Jor sia. Uih pun guru langsung angkat deui. Kaci kancung. Ditaros ku mama, nah can beres maneh geus balik deui euy. Dicarioskeun ku pun guru. Abdi teh lepat, mama. Lepat naon euy? Eta mencung kebon, abdi teh macul kebon mama. Abdi dugikeun ka digaplok uih sia lain santri aing jor sia mantong. Kumaha saur mama Cikancung? Heh. Maneh anu berhasil. Bu, salami ngaos, tara diwuruk, tara ngiringan kitab, ngalongga tara, sakali ku mama katingal, bari bolokot sampeana terus ngurus balong, katingal di teras masjid, di teras madrasah, barinya nyepeng kitab kieu ngiringan ngalongga, katingal ku mama, naon eta mana jeung ngilu ngaji, kaditu, urus balong, urus cai, tara diwiruk ngaji, tapi apa yang terjadi? Khidmat kanu jadi guru ngabalukarkeun berkah tetep we ngaos mah tepikeun ka ayeuna tiasa malihan nyebatkeun abdi teu nginum ceuli cekolot mah torikoh aing mah torikoh ngaji sesuai seperti mama diri tutuh seperti mama Cidahu nya ngaji we tepikeun ka jam 12 wengi jam 1 kadang-kadang ngaos teh tos subuh ngaos deui tos duha ngaos deui sampai ka duhur ti duhur ngaos deui tepikeun ka asar teu eureun-eureun eta ngaji deui jadi ahli ilmu luar biasa eta teh barokah khidmat kanu jadi guru tah kitu makana ibu eta marung murangkali lamun hoyong barokah jadi ulama besar wayahna sok khidmat kanu jadi guru sing daek digaplok kanu jadi guru sok kadieu sok ka payung kadieu urang gaplok hoyong oh aya nu hoyong aya ih minum heula bismillahirrahmanirrahim aduh tos aja melanggung ya can aya nu nunutan urang di mah aduh hebat ya. Ahli ngawas sadayana alhamdulillah bismillah.
Ciki dia saha anu pang sepuhna ye ibu-ibu si emak. Aya nu yuswa 60 aya, Cung. Ah, 60. 60 langkung di 60, 65, Cung. 63. Aya nu 65. Aya nu 70. Saha 70 saha? Mana nu 70? Emak 70. Serius, Mak? Sanes naros, Mak atas 70. Oh, 65. 70. Aya nu langkung ti 70. Cung. Teu aya emak pang sepuhna. Masya Allah, dihadiahan ku abdi. Doakeun si Mak sing panjang yuswa. Gaduh caroge, Mak. Ah, doakeun sing kenging pamuda. Ah. Sini, Mak. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Mak, hapunten. Hadiah, doakeun abdi mah nya. Untuk doakeun nyanung, Mak. Hapunten, hapunten. Aya si bapak di dieu aya nu pang sepuhna saha si bapak? Aya nu 70 aya, Pak. Cung. Bapak nu 70 aya? Ah, ka bapak-bapak mah, Cung anu tadi duhana 10 rakaat. Sohe 10 rakaat. 12 ge bae. Senabi mah 12, Cung atuh 12. Teu aya? Anu 8, 8 rakaat duhana, Cung. Ibu-ibu aya nu duhana 8 rakaat? Cung, mana? Genep. Opat. Cung anu 4 rakaat. Abah, alhamdulillah ye, Bah. Hadiah deui, Bah. Di abi. Tepuk tangan. Mana duit napa? Aduh, nyumput di mana ya? Ngabongkar heula. Iya bah, ngabongkar heula. Barokah duha abah. Barokah duha. Bah. Iya sangatkeun, Mang. Mun eta nu ngacung nu 4 rakaat. Alhamdulillah. Bah doakeun abdi. Mun. Hapunten, hapunten. Abdi. Terima kasih, Pak. Ala barokah abdi. Tos, pegang heula, Pak. Alhamdulillah. Cung ayeuna cung anu nikah 2 kantos 2 kali. Nah jeung saruri. Cung bapak-bapak anu gaduh 2 bojona. Ah, alhamdulillah. Sikma anu wengi tadi tahajud, Cung. Wah, seueur, Cung. Wah, si emak tuh. Mak sini, Mak. Mang. Mang Oo. Mana Mang Oo? Pak Wardi. Kan dia tong nyumput tuh, emak tuh. 50. Nah, tepuk tangan kanggo emak. Alhamdulillah. Nah, doakeun mah nya. Pak Wardi, ulah nyanung. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah kitu geuningan keun ari ngaos masalah maulid, maulud mah eta mah seueur para ulama kiai di dieu. Ngan ieu jarang anu diungkap di masyarakat. Hampura jarang kade pemuda ye lamun hayang sukses hirup hiji kade tong ngareuhatkeun teh ngareuhatkeun kolot hate inung kana ridullah fi ridon walidain wios abi ngadoa keur pamuda pemudi ye kade ye ka kolot ye aya hiji pemuda ngamek ka inung jeung bapana akhirna kaluar ti imah punung ngalunta-lunta lumpang ka ditu ka dieu tepikeun ka hiji waktu mah lapar menta sangu ka warung teu dibere aya tukang bubur dibere ku tukang bubur samangkok bari ngadahar bubur ceuri
Pak, nuhun sena abdi tos dipasihan tuang bubur. Lamun mah abdi teu dipasihan tuang bubur, Pak, abdi teh meureun maot. Kumaha cek tukang bubur, Jang? Engko nganuhunkeun ka Abah, Abah mangan samangkok. Anu kudu nganuhunkeun mah, Jang? Ka inung mah neh sabaraha ratus mangkok, sabaraha ribu piring, sabaraha kintal beas anu geus asup kana awak maneh tepikeun sagede kieu, ngadegdeg budak eta tepikeun ka sadar. Tah kadang-kadang urang masuk nganuhunkeun ka batur kana perkara leutik tapi anu badak ti inung jeung bapa tepikeun ka dipopohokeun kade ieu ka pamuda ieu kade generasi muda kade uninga Sayyidina Uwais Al-Qarni sehingga darajat makom walina di atas rata-rata tepikeun ka jelema maeueuh nu arapaleun ngan Kanjeng Rasul anu ngabewarakeun ka para sahabat tapi di alam langit alam malaikat sadayana eueuh anu teu kenal ka Sayyidina Uwais Al-Qarni barokana tina naon ieu Ujang Neng Kasep khidmat ngumawula kanu jadi indung bayangkeun ti Yaman ngakon makna tepikeun ka Mekah sabaraha ratus sabaraha ribu kilo ngakon indungna di padang pasir hajiah di akon ku budakna tepikeun ka uah kuwi kitu tah hoyong ieu pemuda ieu pemudi ieu hoyong sarukses hoyong kade kade sanajan sarebu makam wali yang diider hampura moal menang berkah moal maju hirup tapi lamun poho kanu jadi inung mah hampura moal heulakeun heula ka in ka inung komo lamun aya keneh wayahna payunkeun ka ibu jeung Rama ya saur Kanjeng Rasul anu pangheulana kudu dimulyakeun dihormat digugute sur Kanjeng Rasul ka hiji inung saha deui sanaya Rasul nu kaduana saha ibu kasaha deui sanaya Rasul anu katiluna sur Kanjeng Rasul saha ibu neme anu kaopatna saha neme ka bapa tah pa kumpulkeun kema uih tina ngaos ti dieu bunda kabehanana Jang geuning hasil ngaji ayeuna teh geuning kitu ari maneh hayang sukses mah geuningan kitu nu pangheulana teh sanajan geuningan kudu ka ibumu kaduana ka saha sanajan ibumu katilumu katilu saha sanajan ibumu cik ari ibumu aya sabaraha ya hiji we si emak berarti bapak teh sabaraha deui ya teh ibu teh dua tah atuh bejakeun ka si emak geuningan kudu tilu ibumu teh ari ibu maneh sabaraha sanajan hiji ah dua deui jiga nama bapak teh takol lamun aya nu kitu punya takol sesat dan menyesatkan ka hartos bu ka hartos aduh bapak-bapak sumangat lamun dititah nyandung ya mudah-mudahan bapak-bapak urang dieu mah sararoleh sadayana amin ya mun payuneun eta oge tapi ditukangeun mah duka teuing komo tanu ngora keneh mah mun boga handphone tingali cek nama-nama lamun aya tulisanana Pak Joko, Pak Susanto atawa setan. Telepon biasana mah awewe nu ngangkatna teh. Mun pamajikanna ningali, oh lalaki hungkul padi, eta teh aya awewe ngan ditulis ngaranna teh lalaki. Bade diperiksa bade. Ai sieuneun, teu wani. Entong wios we sing percan percanten. Tong sukudon ka salaki. Heh, cilah ka sok penek umur. Sukudon. Curiga. Sukudon curiga tepikeun ka begang. Tong sareuy. Nya. Nya. Nyungkelit meuning keneh merdeka. Merdeka tos ya merdeka. Lah keun bae rek ka mana ka meni. Diung arek sabaraha kali da anger geuli mun gering geus kolot ripuh mah di nu kol. Nah, siap Gus ya. Onte entong alhamdulillah tah kitu geuningan ya terakhir ti abdi ah ti aing tuh bari sajam setengah terakhir ti abdi hampura 2 jam yeuh hampura dinana nalika sakaratul maut bagja lamun gaduh gur
guru. Bahkan dinanalika di alam kubur, munkar jeung nakir nalek eta mayit ruh anu aya di alam barjah hampura. Bakat kureuwas, bakat kusieun, teu wani jeung teu bisa ngajawab malaikat pertanyaan. Tepikeun ka disiksa. Nah, kahijina disiksa, ampun tulung. Disiksa kaduana, ampun tulung. Anu katiluna pas disiksa, eta ahli kubur mayit gogorowokan. Asep Saepuloh. Asep Saepuloh. Nah, sia tadi ampun-ampunan tulung-tulungan ayeuna gogorowokan Asep Saepuloh. Sing horeng. Naon sia eta gogorowokan nyebut Asep Saepuloh? Eta teh cenah guru abdi. Abdi teh tiasa wudu, abdi tiasa netepan, abdi tiasa duha, abdi tiasa tahajud, abdi tiasa ngaos. Tah cenah ku jalmi eta. Saya teh guru abdi di teangan. Bener eta teh guru maneh di teangan eta Ustaz Asep Saepuloh kumala. Ika sing horeng kapangi keur ngajentul digigireun balong keur ngurek. Balik deui malaikat salah guru cenah maneh. Geuning guru maneh mah tukang ngurek. Tah kade, makana tingali heula guruna osok ngurek tara. Pas di saat ditingali leres guruna, bagja eta ahli kubur dicanak dialihkeun alam kuburna disarengkeun sareng guru. Sareng guruna. Tah barokah guru teh kitu, tong boboraha hirup teneh cacak-cacak geus maot oge nyalametkeun guru mah, makana kade nitipkeun budak entong ngali gincing nganterkeun budak kungkul seperti sepuh ka pungkur, nitipkeun budak teh bari ngelek hayam, bari ngacingcing jeung bangul beas. Siap. Nah, rarepe. Jiga nu teu rido. Arek berkah kumaha budakna lamun tamelar teu peduli ka guru ngaos. Ih, makana kudu peduli ka nu ngawuruk budak ngaji teh. Unggal bulan kiriman beas. Kitu talung tik tingali listrik nabi si can kabay. Ari budak hayang bisa ngaji, hayang hormat kanu jadi kolotna ari guru ngaji na diantep wa. Rek barokah kumaha? Makana anger ka kolot ngalawan, ka bapa ngalawan, dibere motor dipake trek-trekan, dipake duit, dipake jajan nutup banner. Wah, kalakah trek-trekan. Tapi tah lamun aya sok aya nu kitu, di dieu motor loba nu ngebut sok. Entong suudon. Sing husnu bisi anu kana motor ngebut bisi hayang modol daripada kaborosotan dina jok meninggal. Tah ayeuna mah lamun aya anu kekebutan kana motor berarti hayang modol. Iya. Oh, daripada modol dina jok. So, maka ngebut. Tos alhamdulillah. Tah kitu kade. Anu pertama yuh jeung anu terakhir peduli perhatikeun guru ngaos. Guru ngaos tong tamelan sabab barokahna Imam Al-Ghazali kenapa menjadi ulama terbesar pangikutna kasohor dina bab tasawufna barokah ramana khidmat kanu jadi guru terus ngumaula guruna Imam Ghazali. Butuh keur ngabangun, kirim. Butuh ketua, naon guruna selalu siap sedia. Barokahna Imam Ghazali. Ku Allah diwaris ilmu anu teu kaharti ku akal. Ngaran kitab teh 2000, jiga noong ti Lauhil Mahfud dipinahkeun kieu we tah. Tah makana kade ari ka sakola bebeakan biaya sakola melaan nganyuk ngahut. Nah, dan ini dina urusan ngaji di pentaan 10.000 ge kakala gogorowokan mahal teuing. Aya nu kitu aya. Rek barokah kumaha eta budak? Ka guru ngaji tepikeun tamelar. Itu nah aya nu tepuk tangan. Nah, dibere. Mang Oo bere 50.000. Mana Mang Oo mana? Mana Mang Oo? Pak Wardi. Antosan. Buah keur modal. Kade tong ngebut mah. Nah. Saha nami teh? Oh, kalem. Mana? Tos tak kitu. Siap sadayana siap?
punten-punten urang ngadoa urang nyenak barokah. Naon sababna riungan ieu? Saur Kanjeng Rasul, khairum min alfi rakaatin, leuwih hade calik dina majelis ilmu sanajan sakeudeung daripada salat sunat 1000 rakaat. Jarang di zaman ayeuna aya jalma bahkan ulama sapeuting 1000 rakaat jarang, tapi barokah calik dina majelis ilmu leuwih hade calik keneh dina majelis ilmu daripada 1000 rakaat. 1000 rakaat salat sunat. Angkat sadayana, pemugi urang sadayana disehatkeun lahir sareng batin, amin. Atuh caroge ibu sadayana sing barokah dina nyali napakahna, amin. Atuh pak bojo sing cager bager sing sehatnya, atuh murang kali sing cager bager sing bararagja hirupna sing sarukses berguna nya berbakti ka inung bapa agama bahkan nagara, amin. Tah eta ngadoa sae mun tolak bala terakhir. Tolak bala contohna Gusti tabihkeun tina musibah, amin. Tak kieu kana kieu pananganna. Lamun misalkan ngadoa tolak bala kieu sarua jeung menta balai. Gusti sing ditebihkeun tah kieu mah jadi dideukeutkeun makana kana kieu. Gusti sing ditebihkeun tina balai musibah, amin. Petaka musibah anu matak nyilakakeun, amin. Budak sing ditebihkeun tina maksiat, amin. Budak untung kabawa sakabakaba, amin. Atuh caroge entong neangan anu harerang wae sing setia ka ibu-ibu, amin. Atuh ibu-ibu oge yeun tariung beureum jeung koneng masuk nyarekan sing cager bager sing salaladan komo anu hejong mah nya tah tolak balai eta teh asing luhur sing luhur asing luhur eh sing luhur teu katingal sing luhur tah dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.